ari guru mah nyalametkeun ruh ruhani urang, nyalametkeun tina kacilakan urang nu saneng atau disebut aburruh. Non perbentanana ari kahirupan ke lah guru teh keur nyalametkeun kahirupan ke nu abadi. Ari ibu rama pada umumnya hanya nyalametkeun tina kahirupan dunia, sedangkan kahirupan dunia jeung kahirupan akhirat teu aya bandinganna. Lamun dina dina jarak mah ukur salengkah nya, dina jarak mah kumaha lalakon akhirat masih keneh panjang luar biasa. Sadasan surga jeung neraka lalakon pingawitan dibangkitkeun ti alam kubur sanaya umun ka alfi sanatin mimma ta'udun. Eta sadinten di akhirat sami sareng 1000 tahun di alam dunia. Tah nu bisa matak nyalametkeun di antarana nu bisa nyalametkeun ka urang, nu bakal ngabela ka urang teh guru. Lamun urang sae kana janten guru, insyaallah urang dihargaan ku Allah. Di kantor ngadang ti guru teh apa sabuya ajenna hiji jalma darajatna hiji jalma di Allah kumaha penghargaan manehna terhadap guruna kitu saurna. Lamun bener penghargaan kalau jadi guruna maka ajenna eta jalma di sisi Allah agung mulia. Apakah orang geus bisa ngahargaan guru, ngahormati guru? Oke, ngabela ngajaga guru baik ngajaga lahiriahna atanapi batiniahna atanapi kahormatanna eta kawajiban nu janten murid ya. Daya alhamdulillah nu kataus tu pribados masyaallah-nya tos ulu biung sehingga terlaksanana ieu haul ya. Haul guru urang sadayana kabil oge karasan ayeuna sasi Mulud oge terlaksanana perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disarangkeun jeung salihah luar biasa. Insyaallah amal kaser ibu bapak sadayana pasti dibales ku Allah Subhanahu wa taala. Tong aya ragu sakedik, tong aya cangcaya ya sakedik seueur keterangan-keterangan nu ngabuktoskeun bahwa amaliah urang sadayana ieu teh aya jalan anu bener, dina jalan anu lurus tong cangcaya, tong ragu-ragu anu diamalkeun ku urang sadayana ieu teh lurus-lurus jalan anu lurus. Insya Allah mudah-mudahannya nutos ngaluarkeun kagentasan ku Allah Subhanahu wa taala kudu berlipat ganda. Nu tadina teu boga duit jadi loba duit ya, nu tadina teu damang jadi damang, nu tadina loba kasusah disenangkeun ku Allah Subhanahu wa taala, nu tadina loba pangabutuh dicumponan sadaya pangabutuhna, nu boga cita-cita insyaallah didugikeun kana cita-citana ku barokahna ieu reungan amin ya Allah ya rabbal alamin. Aya hikayat fadilah tahlil abdi katampi hikayat di waktos Habib Salim Asyatiri almarhum kantos nuju rihlah anjeunna nuju hadir di Indonesia kantos ngadengkeun ceramahna mung basa Arab kieu. Kapungkur aya 2 jalmi sosobatan masantren caritana. Urang kulon jeung urang wetan masantren di hiji ulama di hiji wali. Dugi ka berhasilna gancang carita we nya nganamina hilap deui. Dugi ka berhasil duanana jadi kiai jadi ajengan. Uwi he duana di didian. Nu hiji uwi ka umurna, nu hiji uwi ka duanana. Caritana nikah duana nganu hiji mah dikersakeun ku Allah Subhanahu wa taala yuswana dugi ka gaduh putra hiji-hijina. Eta barang ngababarkeun putra nu pertama bojona ngantunkeun ya. Terus eta orang urang teh da malun breto untuk carahina loba jelema diurus teh ku anjeunna ti orang urang kene eta urang kali diurus ku eta ajengan teh ku kiai teh ku wali teh teu kantos ngajarkeun nya teu kantos nyebarkeun ilmu eta we ngurus jadi orang urang dugi ka ageungna dugi ka tahfidz Al-Qur'an dugi ilmu anu soleh tak caritakeun dikersakeun ku Allah Subhanahu wa taala ya dipunut ku Allah Subhanahu wa taala yuswana kono ngantunkeun
tak kaimpenkeun kuno janten sobatna kumaha ngimpena nya makana sobat itu sono emot we teu maklum batur seperjuangan lamun urang mah jarak mah Bandung Jakarta mang puluh tahun teu pernah mana ting sonona ngimpen kadang kapan tur janten sobatna anu parantos ngantunkeun teu terang bahwa sobatna tos ngantunkeun iraha tuh sobat kira rek ulin ka kuring sok diraguan kuring sono kuring mah teu bisa ingin ka ditu ka dieu nya seueur maklum seueur kasibukan sorannya lajeng weh niat tah sobat teh pun ari nu hiji mah muka pasantren seueur muridna caritana berangkat kalebur sobatna teh anu tos ngantun tataros barang ngaluskeun ka hiji kalemburna ternyata eta mah pangarsa eta mah tos ngantun tos lami ngantun mana kuburan dituduhkeun aja ngejarah kuburan di cek sakala mah ieu teh aya sapaling murina anu cangcaya apakah dugi aosan aos Fatihah urang sadayana kanu janten guru kanu janten ka almarhum kanu tos ngantunkeun aya nu cangcaya tah dibuktikeun ku kisah nyata ieu dimas sanes dongeng buat sanes dongeng kisah nyata aja mah jarah maklum ahli kasyafnya tarang ahli kasyaf teh anu tiasa ningali ka alam malakut nyata para aulia eta mah ahli kasyaf atanapi ahli mukasyafah naon benten aja urang mah ahli mukasyafah ari para aulia mah ahli mukasyafah naon benten muka hasyafah non bentena ari muka hasyafah mah sok ningali sirit muka hasyafah asapa teh eta kemaluan urang di muka beda ahli kasyaf atanapi ahli mukasyafah ari mukasyafah mah kasyaf tiasa ninggal ka alam malakut mana alam malakut teh diantarana alam barzah oke alam malakut langit jalmi nu kasyaf mah para aulia nu diizinan ku Allah Subhanahu wa taala tiasa nembus ka 7 lapis langit tiasa ninggal ka alam barzah tiasa ningali kehidupan jalmi-jalmi nu tos ngantunkeun para aulia biasa pasti urang ieu nya tawafun arwahuhum ruh teh biasa kos urang sok aya musyawarah sok aya ngariung para aulia teh keur ngaduakeun murid-muridna keur ngadoakeun umat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangkan dijaga ku Allah Subhanahu wa taala marukan kumaha para aulia teh nya ahna ka urang we eta apalnya tuh itu di mana di naon namanya aya Cisebel aya kadinya ngariung para aulia teh musyawarah ngadaroa nya tawasul ka Allah Subhanahu wa taala keur ngadoakeun urang Cimenyan sangkan tebih tina balai sangkan tebih tina pancabaya dunya sinareng akhiratna urang teu apa pan Allah ngadau dina Al-Qur'an wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwatun bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun arajeun sadaya tong wantun nyebatkeun maut ka jalmi anu parantos ngantun ka jalmi-jalmi anu ngantun aya dina sabilillah aya dina jalan Allah aya dina sapapawasna hirupna disebakeun dikerahkeun kangge perjuangan agama Islam eta janten waliullah teh namina ulah nyebatkeun amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun aranjeunna jarum meneng aranjeunna dirizkian ku Allah Subhanahu wa taala kan urang eta apa urang eta ningali aranjeunna jarum meneng aranjeunna ngadaroakeun anjeunna ngalomokan kanu janten murid-muridna wabil khusus ka umumna umat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Oke, di makomna para aulia eta murubut para malaikat lungsur nya ngalingkung di eta kuburan para auliana Allah Subhanahu wa taala. Naon maksud ngalingkung eta teuwih deui eta
tatanazzalu teh murubut para malaikat alla takhafu wa la tahzanu teras ngabeberah kata para aulia. Oke, diantawis tugas naeta malaikat teh sok mapari napahat ka jalmi nu ngadeus ka para aulia, ka jalmi nu minang saraya ka para aulia didoakeun ku para malaikat. Ada ya urang tong galider, urang tong ragu-ragu eta para aulia teh tong bujung-bujung di akhirat didunjage nyapaatan ka urang sadayana bangga we saksian ku urang sadayana nu cakep di urang di Mahmud nu maot bisa maraba nu hidup dekat sering ngobrol ya Mahmud teh ari kasab nambatnya di dieu we lamun daya eyang mah cigana atuh cek manehna cigana moal hidup da hasil kasar teh itu hasil usaha hasil barang dahar teh lain tina tani lain tina naon lain tina barang jieun tinu daratan ka eyang Mahmud nyimpang balik aqua nyimpang balik bala-bala coba lah bentar eyang Mahmud kira-kira rame muah rame tuh seolah-olah nu maot maraban anu hirup terus tuh di dieu makopan seueur aya loba tukang dagang teu loba nu ngajuk-juk teu henteu Pak. Itu makom luar biasa ya, makom aulia mah eta ayana pahat dinunjage geus kitu komo ke dia di akhirat. Lajeng ayana di orang sadayana ngayakeun perayaan ya. Maulidna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antawis fadilahna Allah Subhanahu wa taala ngadau wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah muanyiksa ya ka umat manusia ka hiji lemur lamun anjeun aya di dinya harita lamun aya junjunan nuju aya junjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah muanyiksa ka eta lemur ayeuna urang ngahadirkeun mantena ka dieu panjunjunan mah tong bujung-bujung pantar Kangjeng Rasul para aulia ge teu pupus ayeuna urang ngahadirkeun ruhna junjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika teh sakasalira ya Nabi wahai Nabi salam kasalira kagamparan seolah-olah aya di payun urang hatina urang ngahadirkeun ruhna junjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka eta lempur Allah moal nyiksa ka eta lempur justru sabalikna mata rame tong sieun sing yakin kana dauh Al-Qur'an dauh Gusti Allah Subhanahu wa taala wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Dia dikias di tafsiran para ulama panjunjungan ge ayeuna mah tos teu aya nya sanes zamana justru urang ngahadirkeun ruhna junjunan di hate urang sadayana di imah urang sadayana di lemur urang sadayana eta lemur bakal jauh tina marabaya jauh tina pancabahaya jauh tina wabah penyakit insyaallah corona ge bakal ningkat yakin ka doaan Quran yakin kana dawuhan Allah Subhanahu wa taala sing yakin eta corona makhluk saha kan makhluk Allah ciptaan Gusti Allah walaupun nya hakikatna tema aya nyebatkeun ciptaan jelema tapi hakikatna ciptaan Gusti Allah nya eta madarat moal madarat Allah geus ngajanjian wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Allah moal nyiksa, Allah moal mere wabah penyakit, Allah moal mere paila lamun salira lamun anjeun aya di dinya. Artina aya di dinya imah junjunana aya di dinya atarpi urang ngahadirkeun ruh junjunan Kangjeng Rasulullah. Sok hadirkeun dina mana urang sadayana, kacinta urang sadayana, kacinta kanjunjunan hadirkeun dina hati urang sadayana, hadirkeun di keluarga urang sadayana, hadirkeun di lingkungan urang sadayana, hadirkeun di negara urang sadayana pasti. Tong galideun yakin eta doa Allah mustahil bohongna bakal dijauhkeun tina balai. Aya dalil sanes nya. Seueur dalil-dalil nu matak urang sadayana ditebikeun tina balai. Seueur pisan kacida dalil-dalil anu matak nyababkeun ieu negeri lemur matak janten baldatun thayyibatun warabun ghafur tanpa carana kumaha sing leres hadirkeun manah urang hadirkeun junjungan dina manah urang hadirkeun syariat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina manah urang sadayana
Allah janjian law anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama. Lamun seuk ahli lembur beriman jeung bertakwa, jikalau jikalau masyarakat, jikalau ahli kampung, jikalau ahli kecamatan, ahli kabupaten malah senegah amanu wattaqau, beriman dan bertakwa, Allah menjadikan la fatahna alaihim barakatin, maka aku akan membukakan keberkahan yang turun di langit dan yang keluar dari bumi. Itu janji Allah Subhanahu wa taala. Kumaha carana ya orang saya beriman jeung bertakwa teh nyaeta laksanakeun syariat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah ku ayeuna ieu teh urang sadayana ngarah tergugah mana, ngarah semangat, ngarah ngecas ya, dicas mana urang sadayana, dibangkitkeun deui semangat urang sadayana, dibangkitkeun deui giroh urang sadayana kana syariat agama Gusti Allah insyaallah. Moal aya perkadoliman, moal aya pamungkaran, lamun nyaan sadayana beriman jeung bertakwa ya dipastikeun eta lembur, eta kampung, malahan negara sekalipun dijauhkeun tina malapetaka dunya sinerang akhirat. Eta sudah pasti. Sabalikna di mana-mana masyarakat geus jauh ti ulama, jauh tina syariat agama Gusti Allah, kan geus jelas sering urang ngadangu nya. Sering ngadangu dina kitab pangawana, kitab Nasoihul Ibad, di mana-mana jalmi, di mana-mana masyarakat, di mana-mana rakyat geus jauh tina syariat agama Allah Subhanahu wa taala, geus jauh ti jalmi-jalmi anu membawa syariat agama Allah, hartina geus jauh ti ulama, jauh ti majelis ilmu, majelis ilmu geus dijauhan, para ulama geus dijauhan, para ulama geus dipersekusi, para ulama geus difitnah, geus atau janji Kangjeng Rasul Allah bakal maparin balai tilu balai. Nyata kahijina matak diicalkeun kaberkahan tina hasil usahana. Allah akan cabut keberkahan dari harta bendanya. Allah akan cabut dari hasil usahanya, berniaganya, pertaniannya, perikanannya, semua akan dicabut keberkahannya jika jauh dari majelis taklim, jika jauh dari pengajian, jika jauh dari para ulama. Yang pertama itu akan dicabut keberkahan. Cuma teu aya keberkahan nya, teu aya kasayang. Di mana-mana harta banda terjadi kasayang justru jadi madarat. Karena harta banda seri bunuh, karena harta banda parasaya, karena harta banda nya patektokan dan sebagainya. Itu ciri harta banda teu barokah. Nu kaduana sallallahu sultanan doliman. Nu kaduana bakal dipimpin ku pamimpin anu zalim ya. Lamun masyarakat geus jauh di para ulama, maka bakal dipimpin ku pamimpin anu yang tidak berpihak kepada umat Islam, yang tidak berpihak kepada masyarakat. Itu dipastikan lamun jauh di para ulama. Masa udah atur tengah aja teh. Maka tong nyalahkeun pamimpin, mus pamimpin teh diupah, digoreng, tidak boleh. Itu kesalahan kita sendiri karena jauh dari ulama. Dikawit presiden, dikawit terus gubernur, para dewan, itu kita nggak boleh, haram hukumnya menjelekan, haram hukumnya ngupat, membicarakan kejelekan, kedoliman pemimpin kita, nggak boleh. Itu salah kita sendiri karena jauh dari para ulama, jauh dari majelis taklim. Itu salah kita. Itu yang kedua. Nah, yang ketiga yang sangat dikhawatirkan oleh Rasulullah SAW, akibat jauh dari ulama, jauh di pengajian, jauh dari majelis taklim. Yang ketiga yang sangat dikhawatirkan oleh guru-guru kita, oleh orang tua kita, wabil khusus oleh Rasulullah SAW, yakhrujuna minad dunya bighairi imanin. Keluar itu orang mati kalau itu orang tidak membawa iman dan Islam. Naudzubillah min dzalik. Percuma ya. Orang saya lupa ribu, lupa harga, lupa ribu kebaca keberhak, kurang dijuru, kurang dipantau ngalih di tengah iman, tapi sak nalika maut teu mawa iman sinareng Islam. Naudzubillah min dzalik. Tanya dari antawis kiri nanti mudah-mudahan ieu sing janten motivasi kasadayana, sing janten penyemangat kana kasadayana
kami ngagiatkeun kegiatan-kegiatan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Oke, di mana-mana aya ajakan teh orang sing tangina sing atoh ya. Saya aya resep abdi kantos ngaos karang Imamul Haddad. Di mana-mana aya ajakan ka urang sadayana parentah Allah jeung Rasulna, urang sing sumringah, sing bungah, sing atoh. Naon sababna? Saha nu marentah ka urang? Saha nu ngajak ka urang? Nyata Gusti Allah sareng Rasulna sebagai contoh anu ieu. Aya urang teh boga kabogoh, bageus teh kabogoh teh ya. Marean we gawe teh. Kabogoh ka urang unggal poe marean cik pari masing sanajan rokok sing sok sanaos rokok sabatang atawa 2000 unggal poe mere unggal pangih mere 1000 atau 2000 5000 unggal teh mere ya. Eta kabogoh teh nya dipika cinta kurang dipika hoyong kurang nya sok marean unggal poe berjalan waktu hiji waktos eta kabogoh teh can pernah nitah hiji waktu nitah ka urang bebek sini dong aku ada perlu kira-kira atau tadi dititah ku kabogoh sumangat dititah ku kabogoh halo ngalaman kabogoh ya di mana-mana dipiwarang ku kabogoh atau henteu sumangat kercape rek init tuluh rek init moal hujan rek init moal di mana jangan-jangan yang kabogoh rek init moal edek sih nah di kabogoh ku urang duitnya tah kabogoh urang ti nu mana nu bener-bener nu kudu di kabogoh kudu di kabogoh ku urang nu bener-bener sok marean ka urang malah saat ieu detik ieu nu maparin ka urang saha coba emutan ku urang memeh bertindak atau memeh beramal teh tapakuran heula saha ieu nu miwarang ka urang teh saha nu detik ieu nu parantos maparinan ka urang sadayana. Siapakah yang saat ini detik ini telah memberi anugerah, memberi kalimatan yang luar biasa yang luar biasa kepada kita? Siapa? Allah Subhanahu wa taala. Allah telah memberikan paru-paru kepada kita. Bisa ngarenghap, eta renghap teh mahal. Kamu ya sepuh sering. Ngarenghap nikmatul ijad nikmat aya lamun teu ngarenghap dikubur guru urang teh ngarenghap dikuburnya. Sugana pan teu ngarenghap dikubur, urang ge lamun teu ngarenghap mah dikubur. Ieu teh rentul teh kulantaran ngareng eta ngarenghap di saha? Ti urang, ti Gusti Allah. Rumasa teu urang dibere paru-paru ku Allah jeung ngarenghapna jeung fungsina. Rumasa teu ayeuna. Bener ya. Ku ingat rumasa di poho. Terumasa terus diberi alat sanesna dipasihan lidah, dipasihan pangambung soca jeung sajina tasing rumasa Allah mere kalimatan ka urang malan nu karaos ka ayeuna di salian ti masihan renghap mere cager ka urang mere rezeki nu sanes tasing naon ti emot-emot diresapi kanya Allah ka urang pemberian Allah kepada kita semua itu harus diresapi. Kemudian Allah memerintahkan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pasti urang ieu memeh adan geus kinit. Lamun jelema ngarumasakeun diberi nikmat ku Allah Subhanahu wa taala, pasti Allah miwarang ka urang sadayana pasti dengan sukacita, pasti sumanget, pasti atoh di mana-mana dongkap ajakan Gusti Allah. Harus tuh enak kembalikan ke orang introspeksi apakah kita setiap ada ajakan baik itu dari guru kita, setiap ajakan dari guru, setiap ajakan dari ulama itulah ajakan dari Allah dan Rasulnya. Seperti hayu orang meludar itulah ajakan dari Allah dan Rasulnya, karena kita dituntut untuk mengagungkan Allah dan Rasulnya. Maulid ini adalah intinya mengagungkan Allah dan Rasulnya supaya kita ada timbul kecintaan kepada Allah dan Rasulnya. Jika ada timbul kecintaan kepada Allah dan Rasulnya, kabogoh teh pasti setiap ada perintah dari mereka, setiap ada perintah dari Allah dan Rasulnya, kita hadapi, kita laksanakan dengan sukacita, sukaria, semangat, tanginas. Sementara kenapa kita ngaji tadi baca Quran, mangga ya mangga nu sanes we. Teu semangat kan? Ayeuna siap baca tahlil 1000.
kelana terutama pribadosnya rek kabur ya maca tahlil 1000 atau 2000 kan ya itu karena apa? Karena kita belum merasakan kasih sayang Allah kepada kita semua. Coba resapi, insya Allah. Jadi kalau kita udah merasakan kasih sayang Allah kepada kita, pemberian nikmat anugerah dari Allah kepada kita, insya Allah setiap kita melaksanakan kewajiban dari Allah Subhanahu, pasti itu kita akan semangat, pasti kita akan sukacita, pastilah udah ikhlas karena Allah Subhanahu Wa Taala. Kaina pasang niat ya, pasang niat. Kaina teh bade ngahadir dan ieu teh sadayana gempangan di perayaan atau nabi pareta Allah Subhanahu Wa Taala. Mangga urang niat Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an ahdura al maulida mislama nawa aslafuna salihun wa binniyati ta'zimi syahri wiladatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa binniyati birrul walidaini wa binniyati ta'zimi li syaikhina wa binniyati ziyadatil imani wat taqwa wal mahabbah wal qurbi ila Allahi wa ila Rasuli sallallahu alaihi wasallam wa ila aslafina sholihin. Isim abdi sadaya niat hadir di tempat sejak ngalaksanakeun perayaan maulidna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, bade ngalaksanakeun meemut ihsan kanu janten guru urang sadayana sapertos anu diniatan ku pendahulu-pendahulu abdi sadaya, para guru-guru, para aulia anu saroleh. Oge kalawan niat ngagungkeun kana sasih dibabarkeunana junjungan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke kalaya niat supados tambih-tambih keimanan, tambih-tambih katakwaan, tambih-tambih kecintaan sareng caket ka Allah jeung Rasulna sareng ka guru-guru abdi sadaya, ka para aulia Allah Subhanahu wa taala. Wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Karena tahlil khususan juga Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil ighfir li amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardh wa la yaghlubuhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah, fa yaghfiru liman yasha'u wa liman yasha'u wa 'ala kulli shay'in qadir. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina, rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna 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 anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Irhamna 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 rahmatul barakatuh innahu hamidum majid innama yuridullahu yubakum rizal baiti wa yutahhirukum tathira. Inna allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma
sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada malumatika adada kalimatika kullama dzakaraka dzakirun wa ghafala dzikrika ghafirun Allahumma salli ala salatin ala asadi makhluqatika fatituja sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada malumatika bidada kalimatika kullama dzakaraka dzakiruna wa ghafala dzikrika ghafilun Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid adada khalqika bidada kalimatika kullama dzakaraka dzakiruna wa ghafala an dzikrika ghafilun astaghfirullah Astaghfirullahaladzim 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 Astaghfirullah الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله itu betulnya nggak sedikit la ilaha dipanjangkan la ilaha illallah pada ujung junan man qala la ilaha illallah wa maddaha quddimat lahu arba'atu alafi dzanbin minal kabair. Barang siapa yang membaca zikir la ilaha illallah dipanjangkan la itu maksimal 12 harakat la ilaha illallah atau Rasulullah dalam kitab Tarkihul Qaul quddimat lahu arba'atu alafi dzanbin minal kabair akan dilebur, dihapus, dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala 4.000 dosa besar ya. Kita senantiasa suka melaksanakan dosa besar, sering-sering membaca zikir la ilaha illallah dipanjangkan. Beda yang dipendekkan la ilaha illallah beda dengan dipanjangkan. Rata-rata kalau dipanjangkan diikuti atau dipimpin oleh imam. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam abdu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah la ilaha illallah hayyun mawjud
illallah, la ilaha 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 illallah.
salamullah. habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah wa yatul kursi wa ya wa salatan min kulli Allahul mu'awwidhan
إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم إلى حضرة سكانا وإلى أرواح جميع آبائنا وأمهاتنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنات خصوصا في هذه القرية. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Katul doa wahbah teh doa ngahaturanna ngaturkeun kangge anu khususna anu dihawalan umumna kangge karuhun sanena. Lajeng carita anu tadi anu wali teh jarah kasobatna teh eta aosan-aosan nembe. Lajeng beres aosan nembe katawis lajengna mamalah haturan kaya salira mangga nya bingah ya di mana-mana di jarahan kemudian sobatna ku murid-muridna ku keluargana. Lajeng satu acan pamitan tos jarah teh ya aya kapanasaran damu kasyafah teh sobat anjeun mangringan eta tetangga anjeun eta naon rek sok pan karesan pemakaman teh di makom umum. Lajeng si anu jarah tadi teh wali teh naroskeun ari eta tetangga saya naon recok itu. Oh eta teh tetangga kuring moro Fatihah moro kintunan tinu harilu teteh katampi ibaratkeun sapertos saweran atoh luar biasa. Emang aya dasarna hadis ban sawe jalmi nu ngaoskeun Fatihah kangge sepuhna intina mah kangge nu ngantunkeun maka eta nu ngantunkeun atohna saurna sarujudna cangkalamannya. Saya terpercaya mau gerasok mau telah kayak gitu Fatihah ku abdi sarjujunan eta atoh na jamin maut dikintunan Fatihah sakali lebih atoh lamun keur hirup dibere dunja jeung saeusina. Urang dibere 1 juta atohnya ayeuna cuma dibere triliunan atoh pisan tah ka atoh jalmi nu geus maot dikintunan Fatihah eta atohna selalu atoh dibatan dibere dunya jeung saeusina. Saurna saur Kangjeng Rasul komo urang ngetos tadi khatam Quran tahlil jeung sajabi-sajabina tah kuring ge bare tanya kanu kaluaran kuring memeh pamit kuring rek nanyakeun ari anjeun mah naha teu milu moro saur naros alhamdulillah kuring mah pan boga anak hiji-hijina meunang ngawar kuring alhamdulillah anak teh khatam sapoe teh ngahatam Quran pahalana ngocor karena jaga sempurna kuring mah teu kudu milu moro da geus boga kintunan tinu pun anak cek nugus maot teh pantesannya mata kurang sing saroleh teh gitu atohna luar biasa sepuh urang nutos ngarantunkeun ka atohna luar biasa. Jadi sok sanaos teu diilaruhikeun ti anak mah otomatis ngocor kana janten sepuhna atau otomatis. Eta pada hadisna idza mata adama nu terakhir waladun sholihun ya mulau kersana doa so pintunan kana janten sepuhna komo dikintungkeun atoh luar biasa.
Atuh kuring ari pamit we nuhun we ari bagja mah anjeun wih we caritana teh kalmurna. Tos mang tahun-tahun ya mang tahun-tahun ngimpi deui wae. Cik kuring teh ayeuna mah sangsara di alam barzah teh cik atuh. Pohoeun itu yang geus bagja teh poh. Oh hilap gua da pugu tebihnya. Geus lamun jarak mah Bandung Surabaya. Nya maksakeun ini deui we ka ditu jarah deui. Nah hari pas jarah harita sobat nanti ya biru moro biasa nama icing we saya bis teh kiriman ke jantung putra har sobat nah aja biru moro ya nama anak kuringan hiji teh teu kungsi ngajarkeun teu kungsi kawin maut diponokeun umur ku urang teu diponokeun umur ku Gusti Allah janten eueuh nu ngiriman deui tah eta ya dan diantawis fadilah atanapi nalika urang daek ngajar kasawe can bisa naon-naon daek ngajar maka amalna kabisa eta jalma jadi ngocor ka nu geus maot eta ta ilmun yuntafa'u bihi atanapi ilmin yuntafa'u ieu si wali nu ieu mah teu kungsi ngajarkeun karena hanya anak unggul mata kirimana hanya ti anak maot geus putus tinggal ngandalkeun sobat nah ci kuring sobat tuh oh ya nawe kuring teh mah kiriman sabab eueuh di nu ngabakeun kuring iwati ngandalkeun anjeun jeung murid-murid. Oh tah itu ngabuktikeun bahwa aosan urang sadayana dikintulkeun ka nu parantos ngarantumkeun teh dugi atoh luar biasa pada khusus anu dikintunan hawal di hawalang saat ayeuna atau umum mah kangge karuhun oke muslimin muslimat anu dikuburkeun anu di aya di wewengkon ieu kampung kecamatan Cimenyan ieu mugi kubarokahna iringan mugi aranjeun ngantos aya di alam barzah sing kenging kauliringan ti Allah Subhanahu wa taala sing kenging pangampura ti Allah Subhanahu wa taala amal kaseana sing ditampi ku Allah malahan dilipat gandakeun amal sadaya amal kawarana mugi dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala mugi dihapus ku Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna urang ngadua wahbah ya dihaturkeun kangge anu parantos ngaturkeun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa sallallahu sholli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin bin nabiyyin wal mursalin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adama fi ilmillah salatan wa salaman daiman bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala alihi wa sallim. Allahumma ja'alhu silatan taqabbal thawaba qara'nahu min al-Qur'anil azim wa ma kunnahu min qawli la ilaha illallah wa ma kunnahu min qawli subhanallah wa bihamdihi wa sallallahu ala habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hadzal majlis mubarak hadiyatan min nawasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah nuqaddimu thawabadzalika anudi ila hadrati sayyidina wa habibina syafi'ina qurrati ayuna maulana Muhammadin rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala arwahi arbaihi min anbiya mursalin wa azwajihi wa tahirati ummatil mu'minin wa ahli baiti wa dzurriyyati ajmain wa kafati ashabi sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wasallam min ansari wa muhajirin wa tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumil ala arwahi qurban satu hadis sunnah awliya sidi syamul qadir dilani ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Fatima wa sayyidina Abdullah bin Ahmad wa sayyidina Fakih Muqaddam Muhammad bin Ali wa alaihi wa sayyidina Habib Abdurrahman Muhammad Azizah wa ala Abdullah bin Abu Bakar Idus wa ala ruhi jami masyayikhina habaina wa umatina usna hadratuna wa barakatuh sayyidina Maulana Habib Abdul Qadir bin Ahmad Dr. Dina Abdullah bin Qadir Insyaallah semaka batul benabu ya kejimat ya jawaduh wa sallallahu ya sukada wa ya arwahi jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa muslimin maburin wa ila wa waswaswati wa duriyati wa ila arwahi man samaha nabi sababihim awsilahum sabadalika min ilaihim wa wa yasabaina ilaihim wa jazabadalika minna ilaihim Allahumma ij'alhu Allahumma ij'alhu minan nar Allahumma ij'alhu minan nar wa fikatan lahu minan nar wa hijaban lahu minan nar wa sitrun minan nar wa najatan lahu minan nar Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa walidina wa walidikum wa jami'a amwatil muslimin wal
ayat alam sakra ayat alam sakra azwajin bi wajhi ala nabi rasulina syarrasulin ummal jami birrahmah wa ridwan waskinna wa iyyahum fasihadina ya hanan ya minan ya man idza suila aqra wa idza suila ana Allahumma adil qur'ana lahum bil qabri mu'nisa wa bil qiyamati syafi'a wa min nari sitran wa hijaba wa ala sirati nuran wa ila jannati rafiqa wa ila liqa'illahi subhanahu wa ta'ala wasilatan wa hasyurna wa iyyahum wa iyyahum واشرنا وإيهم أجمعين اللهم اجعل موعدا بيننا وبينهم الجنة وجنة نعيم ودار السلام على الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما اللهم اجبر كسارنا واقبل اقتدارنا واختم بصالح أعمالنا والإسلام والإيمان جمعا توفنا وأنت راض عنا ولا تحينا اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غيره واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول سرا لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله wajah akhir kalamina minad dunya inda dihi ajalina nun Gusti Allah. Ya Allah, semoga akhir ucapan kami semua pulang dari dunia ini ketika habis ajal kita semua bisa mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kama ahyaytana 'alaiha wa amitna 'alaiha ghairu dhalina wala mudillina wala maftunin wa anta hasbuna wa ni'mal wakeel. Allahumma barik fi dzurriyyatina wa la tadurruhum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Allahumma inna nas'aluka ya Allah ya Allah ya Allah bala wa la ilaha illa Allah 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 la ilaha illa ya qayyum. Allahumma warzuqna wa iyyahum rizqan halalan wa rizqan barokatan fi min ghairi masyaqqatin wa la ta'bin wa la dayyin wa sabin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah fi khairin wa afiyah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Robina di beribadah seperti itu, mudah-mudahan awasan-awasan orang saya yang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala pahala didugikan ka karuhun orang saya wabil khusus anu ya ulang dina sateu umum nama ka sadayana muslim-muslimat anu aya di alam dunya kabeh dituna dugi ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge ka karuhun orang sadayana Nabi Adam sareng Sayyidah Hawa alaihi wassalam. Itu baik, akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ya Rabbi sholli ala Muhammad.